ayah Kang Anton sama dia. Ketut naya kan jadi ciri anu pasti. Pak Haji Rosak anu pasti. Kang Asep Bayu. Kawitan jadi luluhur jeung nu bisa kapilih. Gerana PWG Karawang nu bisa nyebat turunan. Haririn nu matak nyaring panahan, nu matak hodan. Idalang nyanding pepeling rek medan, karita waya. Bapak Indra Rancamanung Supi di kampung kak dina pangajak maja manung ngelit jeroni ati Abah Haji Rosa. Ayah Abah Haji Rosa ngiring olah kabudaya seni Sunda anu asli. Kabudayaan kesenian jasana sanes lumayan. Moko dianggo hiburan ngarengetkeun duduluran maah pahagi kacuk garu ayah ulu biung susukan ang menawi bahan katampi menawi bahan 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 katampi menawi bahan katampi menawi. Isina mah nu kalintang kumargi sisi pangarati. Aduh, alah iya. Pak Haji cacuk karung nanging manteng kekehoyong tekenging diponlah. Hiji bangsa hiji basa sareng seni budayana sangkan seni ngabudaya magasami Wandi.